Mani ek nimu neangan nu ieu nya nu geus urug. Bener orangna kadinya. Tadi Tuh. Tadi itu nonggoh kanu gawir nang nyemprot. Oh, nu eta. Nu teh disemprot eta. Eta. Gitu jauh Bang pengalaman. Oh, nah ieu wah, nah ieu. Iya mah kela. Nah, Ieu wah. Ih, bola. Nah. Orai. Yang ngilu paling ge kanu kantong. Ya orang yang tadi. Oh, orai lemah. Orai lemah. Eta wabis keur diuk teh di tukanganna teh. Orang eta. Makana Nah digendongna anakna teh ka luhur teh. Ieu embok di dieu cenah diangkatna sampahna teh. Eh piceun cenah bisi ngambek bobogana diangkat kuda eta sampah bajuna teh. Oh ngagelung di baju teh. Anak. Ah, Anak gitu. Kieu engkau. Sedang lah sakade kieu mah. Ada eueuh nu gede panggedena segede kitu. Ya. Oh. Orai lemah. Oh, nu kitu. Belang-belang gitu nya. Kayak belangannya. Bintik-bintik. Ah. Oh, jadi orai itu mah itu segede kieu panggedena. Lamun warakas aya nu datang ka segede panggalangan leungeun di saung beunang. Kakara nyaho tah orai warakas. Orai warakas unggal nempo ge sagede indung leungeun. Oh, engko sagede leungeun sameter setengah. Oh, cantik mending ngabalingbing tongkongna tah. Jadi kan nyungcung Nyungcung nya ho kitu ngabalingbing. Oleh warakas teh nu belang kitu lain. Heeh. Nu kitu. Heeh. Belang bodas. Iya, tapi kitu-kituan teh. Oh, eta mah terbang eta teh. Terbang. Mulai terbang. Megaloman nu terbang mah. Eta mah nu terbang bede nu koneng padeng hideung. Warakas. Rolling mau oren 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 hidung. Ulin. Ulin mah itu tuh disasak ketapi ti heula teh. Pinodahan ngaroyong. Kan kitu mah di dahan seringna teh. Politik kayaknya saya cukup. Nah, bingung bos, dina TikTok kan. Lamun wilayah Majalengka suka aya bacaan kieu tah. Orang yang mungkin udah kenal. Sawilayah Majalengka. Pelepep, pelepep, Uing mah. pelepep. Tapi lamun lain tim Majalengka, nya eueuh. Ai cek aja na tarimbul timbul bacaan kieu, tapi sawilayah Majalengka. Eta teh nu ieu teh kena Jadi nu mun aya nu TikTokan. Jadi na uing mah sok aya timbul bacaan wilayah Majalengka. Geus nyahoan sasaen kana teh pareuman duh jarang. Yeay. Dikait oh geus. Tara tara postang posting uing mah. Satu, dua, tiga, empat.